na al-baqiyatus salihat. Bahkan ayat dawuhan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cek Nabi la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syamsu au kama qala. Cek Nabi bahwa zikir atau bacaan la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar eta leuwih alus atau leuwih dipika cinta di mungguh kaula tibatan perkara anu kasebrot ku panon poe. Berarti dunia jeung saeusina. Pan dunia mah kabeh kasebrot ku panon poe. Saking naon? Saking gede ganjaran subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi kieu dulu sadayana nya. Jadi cek guru abdi mah di mana jelma ngadenge fadilah zikir, fadilah sholawat, keistimewaan wiridan kitu nya. Terus manehna henteu ngamalkeun. Ada cek guru abdi mah ciri-ciri jelema anu teu meunang bagian ganjaran tina eta bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Waliyakun min tasbihatika wa adhkarika ashru kalimatin ihdahunna la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyahdihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Dulur-dulur sadayana masih tetap hanca kitab Bidayatul Hidayahnya. Bidayatul Hidayah teh anu urang apal hartosna nyaeta permulaanana hidayah. Jadi jelema anu dibere hidayah ku Allah mah cirina teh lakuna teh robah, pagaweana teh robah. Anu tadina kedul jadi getol, anu tadina naon bodoh jadi pinter, anu tadina teu bager jadi bager. Tah eta teh ciri jalma nu meunang hidayah. Walaupun perubahanana mung sakedik, artina bertahap, satahap demi satahap. Pan kamari tos diterangkeun bahwa urang sadaya teh kedah sering tafakkur dina masalah datangna maut, bahwa urang sararea teh bakal maut, bakal ngahadap ka Allah Subhanahu wa taala, bakal mempertanggungjawabkeun sakabeh anu diamanahkeun ku Allah ka urang sadayana. Tah ayeuna cek Imam Ghazali satuluyna anjeun teh kudu daek wiridan teh zikir ka Gusti Allah. Di antara zikirna diajarkan ku Imam Ghazali waliyakun min tasbihatika wa adzkarika, jeung kudu aya tina tasbihna anjeun jeung zikir-zikirna anjeun teh asyru kalimatin 10 sapirang-pirang kalimat. Komplit ieu mah nya, ieu mah paket komplit. Jadi henteu dibaca 10 ge teu naon. Ngan lamun dibaca kabeh alus bisa. Bahkan nu alus mah setiap hiji 100 kali. Setiap hiji. Lamun teu bisa hiji 100 kali, hiji 10 kali. Jadi 10 kali 10 100. Teu bisa keneh hiji sakali. Itu. Berarti sapoe dibaca sakali. Berarti lamun 10 rupa berarti kabehanana jadi 10 kali. Anu hijina kumaha? Nu hijina nyaeta nu kahijina teh la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha taya deui pangeran wajib diibadahan kalawan sabener-benerna illallah terkecuali Allah. Wahdahu anu nyalira Allah, tawa nu esa Allah. La syarika lahu ta aya syarikat eta tetep ka Gusti Allah. Lahu kagungan Allah al mulku ari sadayana karajaan. Walahu
jeung kagungan Allah alhamdu sadayana pujian. Yuhyi ngahirupkeun Allah wa yumitu oge ngamaotkeun Allah. Wa huwa ari Allah teh hayyun eta zat nu maha hirup la yamutu moal pernah maut. Moal maut biadihi eta tetep dina tangan pangawasan Allah al khairu ari kasayan. Wa huwa ari Allah ta'ala kulli syai'in qadir kana sagala rupa perkara eta anu maha kawasa. Hiji tadzikirna teh la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hafal sarareanya. Anu paling penting seksa palih riwayat saha jalma anu maca ieu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah tepi ka beres teh 4 kali nalika asup ka pasar. Maka eta jalma bakal disalametkeun ku Allah tina gangguan-gangguan anu aya di pasar. Ieu urang Citiru mah tukang ka pasar unggul ya. Betulnya lolobana tukang ka pasar baca tah teu loba di mana asup ka pasar baca 4 kali. Itu eta teh ku Allah cenah di antara hikmahna disalametkeun tina sagala rupa hal anu pikategenaheun. Berarti lamun dagang lamun teu payu geunah teu berarti disalametkeun tina teu payu. Nah, baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ari pas dicobaan nah cenah Pak Ustad teu matih wae tah berarti kurang diasah. Ya lamun peso mah mintul asahna tiap isuk-isuk 100 kali. Isuk-isuk sanggeus salat subuh memeh bijil fajar memeh bijil panon poe 100 kali. Waduh 100 kali mau loba teuing atuh Pak Ustad 10 kali. Katanya 10 kali mau loba teuing sakali. Sakali oge kabina-bina we. Katanya sakali mung mah kabina-bina. Baca nya tah gitu. Ada jimatna tah doana. Nah, terusna nu kadua kumaha? Nu kadua la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Anu katiluna dzalitsa anu katiluna la ilaha illallah al-wahidul qahhar. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul ghaffar. Hartina la ilaha illallah al-wahid caya di pangeran wajib diibadahan kalawan sabenerna terkecuali Allah. Al-wahidu zat anu maha sahiji nu maha esa al-qahharu nu maha maksa. Rabbus samawati zat anu ngurus sakabeh langit wal ardi jeung bumi. Wa ma jeung naon bae bainahuma anu aya di antara langit jeung bumi. Al-azizu Allah teh zat nu maha gagah. Al-ghaffaru zat nu maha ngahambura. Eta nu kaopat. Teu apal cenah Pak Ustad, tanyakeun di depan loba ustadnya, aya Ustad Cepi, aya Ustad Apip, aya loba lah ka pangaresa ka Pak Ustad tanyakeun. Aya Pak Ustad Dadan di dieu. Itu tah alusna mah difotokopi itu ditulis, difotokopi bagikeun alusna. Tulis dan jeung kadae kata tulis. Kitu fotokopi bagikeun bae diamalkeun jeung teu nama terserah, nu penting geus dibere fotokopianan. Tuluina kumaha nu kaopatna nu kasiji kaopatnya Uma bainuma ar-rabi'ah nu kaopatna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ieu teh ceuk sapalih pendapat disebatna al-baqiyatus shalihat. Bahkan aya dawuhan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceuk Nabi la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syamsu au kama qala.
Cek Nabi bahwa zikir atau bacaan la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar eta leuwih alus atau leuwih dipika cinta di mungguh kaula tibatan perkara anu kasebrot ku panon poe. Berarti dunia jeung saeusina. Pan dunia mah kabeh kasebrot ku panon poe. Saking naon? Saking gede-gedena ganjaran subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Jadi kieu dulu sadayananya. Jadi cek guru abdi mah di mana jelma ngadenge fadilah-fadilah zikir, fadilah-fadilah sholawat, kaistimewaan wiridan kitu nya. Terus manehna henteu ngamalkeun. Ada cek guru abdi mah ciri-ciri jelema anu teu meunang bagian ganjaran tina eta bacaan. Jadi lain doraka, henteu teu doraka. Umpamana ngadenge tapi tara diamalkeun henteu dosa, da ieu mah sunnah. Da ieu mah lain salat wajib, beda jeung puasa Ramadan beda. Ngan berarti urang teh jelema anu teu kabagian ganjaran ieu kitu. Tak kaduhung nama moal ayeuna, kaduhung nama engke di mana urang maot. Mata cek keterangan, sapalih keterangan minimal di mana urang ngadenge amalan atau ilmu apa saja minimal ku urang diamalkeun sanajan sakali saumur hirup. Seperti tadi baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amalkeun sanajan sakali saumur hirup. Komo lamun unggal poe diamalkeun. Jadi aya riwayat kieu aneh. Riwayatna masyhur. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal hiji riwayat, ieu riwayat masyhur. Mungkin sararea minang ngadangu ngan ieu mangingetan abdinya. Jadi Sayyidina Ahmad bin Hanbal hiji waktos guling gasahan di bumi nanti teu paruguh kitu. Teu paruguh inget ka Basrah, hayang ka Basrah. Walhasil ini tulah ka Basrah. Jadi teu puguh hayang ini we ka kota Basrah. Malum jauh ban di perjalanan kapetingan istirahat we di masjid. Beres salat maghrib, salat isya, cek Imam Ahmad deuk kieu. Wah sigana istirahat di masjid ngeunah. Ngagoler we. Pas keur ngagoler datang pengurus masjid marbot, mun ceuk urang mah marbot masjid. Saha anjeun? Kaula teh musafir, ngiring istirahat di dieu. Teu meunang sare di masjid. Mang atuh sakadap we da abdi bade istirahat di mana deui? Henteu di masjid. Pokona mah teh hayang nyaho. Teu meunang. Jadi ku si marbot tadi diusir. Teu meunang sare di jero masjid. Bahkan didorong-dorong. Akhirna eta Imam Ahmad bin Hanbal teh nyangelehan. Keun bae lah, teu meunang di jero masjid mah digolodog masjid. Digolodog masjid istirahat. Eta si marbot masjid teh ngamak deh keluar deh. Cek aing teu meunang istirahat di masjid, teu meunang. Pokona mah teu hayang nyaho ini sia gitu. Atuh kumaha abdi mah wios digolodog we. Cek Imam Ahmad bin Hanbal itu ulama kan. Digolodogna. Wah teu meunang teu hayang nyaho aing. Tapi ka disuntrung-suntrung. Eta Imam Ahmad bin Hanbal ngahulang urang kudu sare di mana. Aya pek ti kaangangan aya tukang roti. Gitu tukang roti jongkol leutik. Ada tukang roti ngagupayan ka dieu. Ya walhasil ya Imam Ahmad bin Hanbal teh sumping yang hareupan ka tukang roti. Cik eta tukang roti teh ya Syekh gitu. Mun ceuk urang mah ieu sepuh upami karasa mah lingih we di tempat abdi. Sok sanaos heurin-heurin oge. Nyakeun bae cik Imam Ahmad bin Hanbal teh. Sanajan heurin oge upami anjeun ridho mah abdi rek istirahat di tempat anjeun. Bingaheun ieu si aki-aki nu tukang roti teh nya sok we istirahat. Maklum leutik teh jadi dirinya we istirahat teh jauh jeung tina dapur apalagi mangang roti. Ieu tukang roti teh tengah peuting teh ngadonan roti. Sabab keur jualan isuk. Kan aya aneh setiap kali ngadonan gitu, setiap kali maca istighfar. Astagfirullahaladzim. Ngadonan di astagfirullahaladzim.
ngawadahan kana wadah astagfirullahaladzim, diasupkan kana tungku roti astagfirullah. Terus saya gitu maca istighfar biwir. Ditanya ke Imam Ahmad, hari anjeun dagang roti geus sabaraha taun? Ah can pati lila kurang leuwih 30 tahun. Cek eta bapak-bapak kurang leuwih 30 tahun. Terus ditinggalikeun ku anjeun, yang anjeun teh setiap ngadonan roti, meuleuh roti, ngawadahan roti, ngalaan roti selalu maca istighfar. Naon kaistimewaan nu karasa ku anjeun? Cek eta tukang roti, sakabeh pamenta abdi diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Sakabeh. Tidak terkecuali. Sakabeh pamenta abdi diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Cek eta tukang roti, kecuali hiji. Naon hiji teh? Abdi teh nyuhunkeun ka Allah hayang papernak sareng imam besar sareng ulama agung jenenganana Ahmad bin Hambal. Gitu, cek eta tukang roti. Langsung Imam Ahmad bin Hambal langsung sujud. Itu ka Gusti Allah sujud. Langsung nangis. Cek Imam Ahmad kaula Ahmad bin Hambal. Akhirnya ieu tukang roti surak luncat ngagabruk ka Imam Ahmad bin Hambal. Berkah naon? Berkah istighfar. Ah, maksudna lain kudu istighfar wae, naon wae? Dek zikir baik, dek setiap hal la ilaha illallah, la ilaha baik, dek Allah baik, dek subhanallah baik, dek astagfirullah baik, naon we bebas, dek sholawat baik, naon we pokoknya ulah poho unggal poe, dawamkeun unggal poe terus, tangke di mana geus puluhan tahun bakal karasa, karak 3 tahun mah tong ora protes, jadi cek ulama mah minimal aya hiji ulama 20 tahun. Jadi jika hiji ulama, ayah hiji ulama diterangkan dina kitab Risalatul Muawanah. Hilap deui jenenganana. Jadi anjeunna mah upami sumping subuh teh nangis. Jadi lamun azan subuh teh ceurik. Ditanya ku muridna, "Naha mama make ceurik?" Aduh, cenah kaula teh sedih, kudu nungguan deui isuk peuting. Naon kitu? Cenah munajat ka Gusti Allah teh geunah nikmat, batur usum sarare. Batur usum arareuweuh pararoho malolor urang munajat ka Gusti Allah. Ayeuna datang subuh atuh rame deui, kaganggu deui kuring gitu. Jadi aya ulama nu ngarasa ngeunah, jadi lamun peuting teh beak dipake ibadah ka Gusti Allah. Nah, ditanya ku muridna, sabaraha lami cenah mama tiasa ngaraos-raos kitu teh. Nya cenah 20 tahun ka tukang mah. Kuring teh ripuh, capek, tunuh, cangkel, kesel, segala rupa. Tapi sanggeus 20 tahun ka dieu karasa nikmat, karasa genah. Berarti tina riwayat eta bisa dicekot kesimpulan maksimal 20 tahun. Lamun tina riwayat eta. Matak tong wara nyebut mati karek 2 teu mati karek 2 bulan mah. Eta nya karek 2 bulan. Terus baca. Yang mudah-mudahan teu nyaho da Allah nu ngaijabah. Berkahna urang zikir ka Allah, ku Allah diijabah. Jadi kudu boga senjata anu dipuhit. Mun kolot baheula mah pan raja-raja boga keris, nya. Kerisna sakti kan. Lamun urang boga doa. Doana naon anu ponok pek we naon we istighfar pek, alhamdulillah pek, dek astagfirullah pek, dek subhanallah pek. Dek sholawat pek gitu. Naon jadi lamun tukang kain pas nyelepan teh subhanallah gitu kan, asupkeun kana baju kana plastik subhanallah, tutupan subhanallah, kumpulkeun subhanallah kitu mun lamun tukang baju. Lamun tukang ngaput meureun subhanallah. Bari ngaput teh kitu meureun. Kakek bari naon lah gitu. Tukang masak meureun cik Haji Ayat mah bin Nur, bari masak bari subhanallah bi gitu. Itu bari ngusrang-ngusreng susuk subhanallah. Tangke teh di antara kaistimewaanna tong ngomongkeun surga. Itu geus puguh aya surga dunia ge ku Allah disenangkeun. Gitu eta riwayatna. Tah ieu teh ku Imam Ghazali dipangnyusunkeun aya 10 jenis wiridan anu istimewa. Nu alus dibacana isuk-isuk ba'da subuh. Jadi diajar ge salat subuh teh tong sare.
lamun hayang loba duitnya ya mah ari hayang loba duit aya geus subuh sare cek keterangan cenah di mana sare isuk-isuk sanggeus subuh teh eta matak seuseut rezeki. Jadi tong sare geus subuh wiridan eta. Tuluina nu kalimana nyaeta subuhun qudusun rabbul malaikati war ruh. As-sadisah nu kagenepna subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Oh, ieu khusus dina subhanallah wa bihamdihi aya keterangan nu diriwayatkeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti Sayyidina Jabir. Rasul ngadawuhkeun man qala subhanallah wa bihamdihi gharisat lahu nakhratun fil jannah. Sahajal manu maca subhanallah wa bihamdi maka dipangmelakeun ku eta ku Gusti Allah keur eta jalma di surga hiji tangkal korma. Lalu lamun maca subhanallah wa bihamdi satangkal. Subhanallah wa bihamdi satangkal. Itu. Ana tangkalna dipangmelakeun keur sakeur urang piraku urangna teu ka surga. Heuh? Pan geus disadiakeun keur urang. Matak cek keterangan deui cek Nabi au kamaqal kalimatani khafifatani fil lisan thaqilatani fil mizan. Dua kalimah anu ringan dina letah, berat dina timbangan. Nyaeta subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Itu pihoreamnya ream maca eta teh. Mending udud. Mending udud kitu. Hareun udud main game gitu. Hareun main game udud deui budak ngora. Lamun kolot meureun ngacaprak ka mana karep ngomong ke naon itu penting. Cing atuh maca tasbih kitu nya. Maca tasbih subhanallah bihamdi subhanallahil azim subhanallah. Abdi mah tukang badminton, tah nyemes teh atuh make subhanallah. Aya tukang badminton subhanallah gitu kan. Nah, itu pas teu beunang astagfirullah gitu kan. Rame sih kananya. Namun badminton model gitu. Gitu. Jadi lain ulah badminton eta ulah nyarios nu teu sae gitu. Nyarios nu teu saena gentos gitu. Nah. Katanya masyaallah. Nya pokona Madinah sagala rupa mun bisa mah. Eta teh matak nyababkeun karidhaan Gusti Allah. Tuluina kumaha as-sabi'ah nu katujuhna astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa as'aluhu taubah wal maghfirah. As-saminah nu kadalapanna Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'dhiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nu kadalapana ieu tauhidnya kudu diyakinkeun. Allahumma nun Gusti Allah la mani'a henteu aya nu ngahalangan eta tetep gitu. Lima kana perkara naon bae a'taita anu bade maparin Gusti. Hartina di mana Gusti Allah geus ngersakeun sanajan saalam dunia ngahalangan pasti terjadi. Tulina wala mu'dhiya lima manata jeung moal aya nu tiasa maparin kitu kana perkara manata anu ngahalangan atawa nyegah Gusti. Hartina sanajan saalam dunia ngadukung nek mere ka urang lamun Allah ngahalangan pasti tidak terjadi. Eta tauhid. Jadi hartina urang kudu yakin gitu yen hirup teh aya nu ngatur. Nyata Gusti Allah. Tuluy urang kudu sabar dina nyang hareupan hirup. Sabab hirup ieu teh lain meunang urang. Da urang mah tujuanna engke pan kahirupan akhirat gitu. Tulina wala radda lima qadaita. Moal aya nu bisa nolak kana perkara qadaita anu parantos nangtoskeun Gusti. Lamun ku Gusti geus ditangtukeun tah eta moal aya nu bisa nolak. Katangtuan cek Gusti Allah teh jadi urang citirunya geus urang dieu gitu. Katangtuan cek Gusti Allah teh lain urang dieu mesing kumaha hayang jadi urang dieu moal bisa gitu. Dages katangtuan Allah. Tah lamun urang inget kana katangtuan Allah
pasti orang senang, pasti bahagia. Masya Allah, nyanges we katang tuanana jadi karyawan, tuh kudu riweuh hayang jadi dunungan, gitu pan, nyanges we jadi karyawan, gitu. Anu jadi dunungan yang mudah katang tuanana jadi dunungan nyanges we, tuh kudu riweuh kali syukuran ke Allah, gitu. Tulina wala yang fa'udhal jaddi jeung moal manfaat sahadzal jaddi anu ngabogaan kabeungharan min katibatan Gusti atawa ti Gusti naon al jaddu kabeungharanan. Hatina sabeunghar-beungharna jelema sa alam dunia moal bisa ngelehkeun kana beungharna Gusti Allah. Gitu kan? Jelema beunghar di alam dunia mah ditukeran jeung napasna ge geus moungeun heuh. Mahal kene napasna. Ditukeran jeung napasna ge pasti mahal kene nafasna. Maksudna kumaha? Ulah gumede jadi jelema beunghar. Da beunghar teh urang teh dipajukeun hakikatna ku Gusti Allah. Kudu tetep ingat ibadah, ingat salat, ingat sujud, ingat zikir ka Gusti Allah. Gitu. Jeung ulah kopet di nu beunghar teh nya, itu ulah diajar kok kopet. Da harta teh moal dibawa maot, diajar sedekah, nu wajibna zakat gitu. At-tasi'ah nu kasalaparana nyaeta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Eta salawat. Al-ashirah nu kasapuluhna bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama wa huwas samiul alim. Tukarrir ngabulak-balik anjeun kulla wahidatin kana hiji min hadhil kalimatina ya kalimah imma mi'ata marrah anak kalana 100 kali tina tiap-tiap hiji aw sab'ina marrah atawa 70 kali aw 10 marratin atawa 10 kali tiap-tiap hiji wa huwa ari itu 10 kali teh aqalluhu eta paling saeutikna liyakunal majmu'u supaya aya kumpulanana mi'atan eta 100 walazim hadhil awrad jeung biasakeun ku anjeun ieu wiridan wala tatakallam jeung ulah ngomong anjeun qabla tulu'i syamsi samemeh bijil panon poe. Fa fil khabari maka diterangkeun dina hiji hadis anna dzalika sanyanyana eta zikir ka Allah wirid ka Allah tapi ka bijil panon poe teh afdalu min i'taki thamani riqabin min waladi Ismail. Leuwih utama di sisi Allah tibatan ngamerdekakeun 8 abid tina anak turunan Nabi Ismail ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Maksudna kumaha saking gede-gedena ganjaranana. Tuluina ani al-istighal bidzikri ila tulu'i syamsi yakni sibuk ku zikir tapi ka bijil ponon poe min ghairi ayyatakhalalahu kalamun bari henteu jeung diselang-selangan ku omongan. Bahkan dina hiji keterangan cek Nabi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shallal fajra fi jama'atin thumma qa'ada yadhkurullah ta'ala hatta tatlu'a syamsu thumma shalla rak'atain kanat ka ajri hajjatin wa umratin tammatan. Jadi jalma anu salat subuh berjamaah tuluy diuk zikir ka Allah macan naon bae teu diselangan ngomong tepikeun ka bijil panon poe. Tuluy salat 2 rakaat disebut salat isyraq eta teh leuwih alus tibatan jalma anu munggah haji oge umrah sampurna. 3 kali. Cek Nabi sampurna haji umrohna, sampurna haji umrohna, sampurna haji umrohna. Tah nu teu boraga duit urang citiru. Cenah abdi Pak Ustad mun itu umroh wae cenah kitu. Hayang umroh eta hayang umroh mah salat subuh berjamaah tuluy diuk zikir tapi ka bijil panon poe. Salat 2 rakaat cek Nabi ganjaranana ganjaran haji umroh sampurna. 3 kali sampurna lagi. Dawuh Nabi piraku Nabi bohong. Itu
horeamnya asa can pernahnya. Pecahkan. Tak haji ayat pun ngomong wae hayang umroh cenah Pak Ustaz. Cuma can dibuka umroh lagi. Nah, jadi hayang umroh mah tak ieu gitu. Salat subuh berjamaah, terus sila, zikir, tong ngomong. Can naon we tasbih, sholawat. Naon we pokona mah. Quran naon teu ka isyraq. Isyraq teh bijil panon poe. Saukuran satu mak dina paningali panon. Tulis salat isyraq 2 rakaat. Geus beres keluar gitu. Ngadoa. Itu carana teh. Ya, itu teh leuwih halus bahkan ganjaranna seperti haji jeung umroh. Bahkan aya tambahan di sepuh-sepuh abdi mah bakal mustajab doa. Jadi jalma nu ngamalkeun eta amalan teh doana teh mustajab. Diijabah. Tadi antara nu ngamalkeun teh nu abdi terang teh guru Buya Sepuh, Buya Yahya, Buya Mamad. Jadi Buya Mamad mah ngalenjing-enjing. Pas tepan subuh berjamaah wiridan zikir teras. Keluar di masjid teh jam 10 Buya Mamad, Buya Darussurur. Eta teh ngapoe seberapa puluh tahun tinggal ngora gitu teh. Abah ngaji terus ngawurukan tafsir terus didinya we ngaleueut di masjid. Segala di masjid we. Maksudnya ngaleueut tuang gitu, tuangeun siga bala-bala gehu gitu, cai kopi di masjid. Jadi anjing-anjing zikir, anjing nama juga tabuh genep. Tabuh genep manakibna, teras ngaos Quran sareng santri teh dugi ka tabuh 7. Kadang dugi ka tabuh setengah 7. Lajeng ngaos tafsir dugi ka tabuh 8. Tabuh 8 istirahat setengah jam. Urang istirahat teh Buya mah natepan duha. Natepan duha gitu. Dan ke setengah salapan istirahat setengah jam. Setengah salapan ngaos tafsir Munir. Dugi ka tabuh 10 atau napi setengah 10. Eta teh kitu ngalinten puluhan tahun. Matak teu sakti kumanya. Tak sakti matak saciduh metu sakecap nyata gitu. Terus abdi ninggal pun bapa almarhum, pun bapa Den Salman sami gitu. Hanya nama pamigugah teh tabuh 3 subuh wiridan salat. Tahajud subuh wiridan. Tara keluar di kamar sate acan jam 7. Jam 7 namanya keluar di kamar. Kitu tinggal ngora. Matak sararakti. Urang mah pan kedul, nya. Urang mah sagala kedul gitu pan. Matak teu sakti. Lagu ngengken ka kiai minta doa. Neangan kiaina urang mah nu kedul deui. Atuh. Jadi di mana datang ka kiai minta doa. Tempo kiaina nu getol. Getol teh wiridanana ya. Gitu getol teh ngajina. Aya nu kedul mah tuh moal mati deui. Gitu nya. Kalau nu kiaina tukang udud gitu. Sapeuting gitu mutong dipenta doa entong. Gitu. Penta doa mah nu soleh. Nu soleh nu tukang zikir ka Gusti Allah, tukang ibadah ka Gusti Allah. Tanu gitu mah tareh doana diijabah sabab jadi kakasih Allah. Jadi di mana orang sering nyebatkan jenengan Allah teh eta teh matak jadi sabab dipikanya ku Gusti Allah. Gitu. Tadi teh baca pilih we dek subhanallah, dek alhamdulillah, dek Allahu akbar, dek Allah, dek la ilaha illallah, dek astagfirullah, bae pilih. Dina setiap hal ku urang dawam. Itunya wallahu a'lam bissawab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma hdina bi hudak wa ja'alna mimman yusari fi ridha wa la tuwallina wa liyasib. Wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak hasbunallah. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubbak. Jal hubbaka habib. Sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi min Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ghairil maghdubi alaihim waladdallin rabbighfirli amin.